Oh, barudak ayo baradag euna mah tah. Tuh. Lagi nage. Mana kan nu babari we Tuh. Oh, nu babari kan nu babari. Tuh, itu mah kepala kacang. Bola kacang. Tuh, guys. Motor dibawa ke dia. Meh rada badag lah, meh rada aya ngebledugna ya detik-detik sakedap di urang baris mayunan naon sebatna teh lebaran nah. Urang geledageun. Ke malam takbir geunaheun mah nya, malam takbiran. Malam takbiran teh sebelum enjing malam takbiran tah. Malam ayeuna urang bebeledugan gitu. Ya, gitu nya. Kita tinggali seperti apa prosesna ieu. Jadina awina si dek kumaha ieu.